Iya, hiburan siaran langsung karena YouTube-nya kantun ketik MKS Sisingaan Mekarsari Putra Ciberes mohon. Oke, insya Allah anu tadi nyawer anu joget, insya Allah jarak saminggu kayak ayah di HP ketik saja nya Sisingaan Putra Ciberes kayak anu hajatna saha namina gitu nya kantun ketik gitu ayahnya. Naon buka-buka meme nya kumargi orkena can dongkap nya ieu mah jadi pongan heula ieu di payun nembete aya hariwas bojong hoyong laguna teh sagala-gala diterasi kana pok ame-ame di lalang kupu-kupu ujang gerah gede kalau gede minum susu gitu. Alah nya mohon kewayahna weh nya amurang kali nu naek itu ima tukang riasna muni kawas kakarek wae ribut wae nya meni getol. Biasanya ke jam 11 nembe di riasan gitu. Nya. Hampura ibu iman di kang di getol gitu nya. Sisingan Ciberes mah injing-injing tos dongkap jadi pongan heula ka tas lohor nembe ngarak gitu. Langsung pacara adat kayak arak-arakannya. Sawer. Pangraja. So kayaknya mah di saat tadi mah nani di ibu hajat katingali pang jangkisna. Wayahna ieu kudu pang ieu na ke di HP dina etana YouTube na kudu menonjol gitu nya. Kudu pang payuna ieu. Yuk kita puter sebuah lagu segala-gala. Hey, buat jam.
ku telago.